Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi baraya koma kabarna darama mugia sehat jasmani oge rohanina ditang tayungan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Eta pisan anu dipiharep ku sim kuring siang kalayan wengi. Baraya PDS dan etang landong pemberah mana orang kawitan dongeng Sunda dina judul Langlang Jagat Naga Langit Tumpur Bumi bagian ke-17 kanggo wengi ayeuna. Hanca anu katunda bagian ke-16 anu kamari urang nyereoskeun pertarungan antara Kugen Sakata sareng Bajing Sudraji dina mecakan ilmu harita Kugen Sakata pedangna melepas tina cepengan alatan hantaran parana Condring Salaka. Kumaha lajengna ieu cerita wilujeng wengi baraya sumangga nyanggakeun wilujeng ngadangukeun. Dua pedang darancep kena tanah. Bareke Tenjo masih merebut ku aliran parana Condring Salaka. Sedangkan Kugen Sakata kabantingan lemah. Sanajan tenaga serangan Bajing Sudraji tesapinuhna digunakan. Ukur setengahna tina tenaga Condring Salaka tapi cukup pikeun ngaragrakeun Kugen Sakata di pekalangan. Kugen Sakata guat ngoreja cengkat tuluy deku bari renghup ranjuk bangun nu eungap ambekan. Sapasang panonan netep ringas ka Bajing Sudraji anu geus ancek deui kana lemah. Kugen Sakata memang tengalaman tatu lantaran Bajing Sudraji tepat dilepas tina betakeun serangan. Da ceuk pikirna ieu mah ngan saukur adu jajal ilmu bela diri lain ngitung sabuk bilang tatu. Tapi tetep saeutikna sakujur awak Kugen Sakata jadi kaku hese usik lantaran urat saraf tegang raranteng. Dina waktu ayeuna Kugen Sakata ngaku yen dirina eleh jajaten teu mampu mapakeun kahebatan lawana Bajing Sudraji. Tina soret beringas lalaunan robah jadi heman. Teu bisa ngabobodo lamun hatena beukit tambah ketaji ku sosok Bajing Sudraji. Di awal mula oge hatena geus mimiti ka endag. Coba disumputkeun ku roman bengis tapi justru kalah beukina taku. Katambah cikene kasaksian kumaha hebatna daya tarung Bajing Sudraji. Hal eta beuki nambahan yakin lamun hate Kugen Sakata geus katarik ati ka pedang rasa. Kugen Sakata ngagerentes di sejeroning hatena. Sebenarnya aku ngerasa heran. Nah, iya hate juk-juk timur rasa kecinta ka ieu jalma. Antara kula jeung manehna padahal beda bangsa jeung anyar pinanggi. Kata mah lamun nilik dina ilmu bela dirina bisa disebut sajajar jeung si dewa kematian Kimi Batosai, malahan bisa leuwih. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Asa jalan komunitas. Nah, perlu kula minta bantuan ke Bajing Sudraji. Pikirnya bebaskan bapak kula tina tawanan Kimi Batosai. Daripada masyarakat bertulis Gunung Padang selalu syarat permintaan anak. Nempo lawana masih cicing alatan masih dirasuku ngalirna tenaga jero Condring Salaka. Bajing Sudraji anu ngaloyor nyokot dua pedang geus kitu song diasongkeun kana bogana. Kalawan berat ku usik Kugen Sakata nampanan bari tetepan tersieup kana beungeut Bajing Sudraji. Geus teu era-era deui, geus teu sanggup ngebendung galurana rasa nu antukna budal sarta kapancar tina sinar tetepan. Tapi anu dititip kalah malik ngaleos murus ka saung jika teu malire kana sikep Kugen Sakata. Geus ilaharna awewe lamun menangka ku jiwa
pasti bakal madengha mangkenu. Manehna netep lajuna Bajing Sudraji di barung roman baketut. Geus kitu manehna maksakeun cengkat terus ngeloyong milu nuturkeun. Setepina ke saung, Bajing Sudraji langsung disampakeun paroman kagetna Pendekar Jinfu. Erek teu kitu kumaha pintonan anu cikene kasaksian. Hal eta di luar panyangkana. Teu nyangka lamun Bajing Sudraji anu dikira basajan teh tetela mimanda ilmu bela diri linuhung. Teu nyangka sing horeng anjeun sorangan mimanda ilmu bela diri oge Ki Bajing. Kuring ngarasa kaget sabab anu awalna dikira basajan bukti nama anjeun teh seorang pendekar. Ceuk Pendekar Jinfu mudalkeun kakagetna Bajing Sudraji ukur mairan ku imut geus kitu tuluy neuteup ka Jemantara. Telila kogen sakata nguruyung tuluy diuk ngadaweung ka arah jauh bari teu cemerita nanaon. Pendekar Jinfu ngareret sakedap surti naon anu katirasakeun ku baturna. Geus kitu malik deui ka Bajing Sudraji bari nyarita. Hebat, bener-bener hebat jurus tarung anu dipintonkeun teh Ki Bajing. Sanggup ngerubuhkeun Kogen Sakata ku sekali serangan. Padahal Kogen Sakata di negeri Sakura mangrupakeun ronin samurai kalangan Sogyosa, samurai kelas atas. Bajing Sudraji langsung nembalan. Eta salah sahiji perbedaan antara bela diri Tatar Jawa jeung nulian. Sabab kuncina pekalangan lain ku serangan anu ngababi buta, tapi ku kepastian, ketepatan, jeung bisa maca arah putaran roda waktu. Kuring can ngarti kana kejelasan eta Ki Bajing. Kuring jadi ngerasa kataji serta penasaran, hayang mecak. Tapi lain waktu wae nya. Mudah-mudahan urang dipanjangkan umur serta bisa tukar pikiran dina masalah ilmu bela diri. Ceuk Pendekar Jinfu. Bajing Sudraji katanya malik baripok nyerita ku nada suara saeutik tegas. Sebenarnya aranjeun duaan datang ka dieu teh aya tujuan naon? Kuring yakin alasan nu kamari dijelaskeun sebenarnya lain eta. Teuk we kontan Pendekar Jinfu sarta Kogen Sakata jadi silih reret. Duanana jadi salah tingkah asa kapisek ku pertanyaan Bajing Sudraji. Nista. Nah, ternyata ti awal. Lamun tujuan mawa watu tulis Gunung Padang ka dieu teh, rek dijadikeun tebusan kulat anjeun, nuker ditawan ku Kemi Batosai. Pendekar Jinfu mencereng ka Kogen Sakata, dibarung ku sora semut tarik. Kogen Sakata bati ngahruk, tersanggup ngawalon. Kalah terus ngaguguk cerik, nungkupan banget na.
Sakedapan pendekar Jinpu ngareret heula ka Bajing Sudraji. Geus kitu malik nyarita deui ka Kogen Sakata. Anjeun nyaho, kuring jauh-jauh ka dieu ka utus yang mulia Kaisar. Kuring diutus Kaisar pikeun nginjem watu tulis Gunung Padang, pikeun dipecahkeun Rusiana. Ayeuna kari-kari anjeun kalah rek dipake nembus kolot anjeun. Anu cohakna waktu Padang rek dibikeun ka jalma jahat. Nyarita kitu teh pendekar Jinpu tesirikna bari tutunjuk. Modal amarah alatan asa dibobodo kuna jadi sobatna. Anu salila ieu can pernah saling hianat. Sedangkan Kogen Sakata tetap tengawalon, malah beki nyuksrukeun beungeutna kana lahunan. Ningali sikap Kogen Sakata seperti itu, pendekar Jinpu jadi tewasaeun. Manehna laju ngeleret ke Bajing Sudraji, baripok nyarita. Hampura ki Bajing, sekali deui nada dihampura. Sakumaha anu dijelaskan tadi, yang tujuan nu salaresna abdi doaan sumping ka dieu teh pikeun mawatu tulis Gunung Padang. Hampura lamun kuring teh jujur ti saanggalna. Sebenarnya kuring can ngarti kanu dimaksud ku aranjeun. Kuring teu ngarti watu tulis Gunung Padang anu dimaksud. Har, nah, anjeun can uning kitu masalah watu tulis Gunung Padang ki Bajing? Tanya pendekar Jinpu kaheranan. Bajing Sudraji merewalon ku gideg. Nu leres ki Bajing? Nya, kuring memang can ngarti watu tulis Gunung Padang anu dimaksud. Pendekar Jinpu jadi garo-garo teu ate, ngerasa heran alatan watu tulis Gunung Padang anu jadi Rusia gede di sepanjang bumi. Kari-kari Bajing Sudraji anu kesebut urang dia dibika teu apal. Antukna bari rumahu sakedapan pendekar Jinpu ngajelaskeun sagalana ngeunaan watu tulis. Bajing Sudraji ngarungukeun kelondaria. Setiap kecap anu kakedal diregepkeun tah anu kaliwat. Tah itu kejelasan watu tulis Gunung Padang teh ki Bajing. Pungkas pendekar Jinpu nutup guaranana. Kusakali oge Bajing Sudraji langsung ngarti kana eusi guaran. Tapi paromanana tak aya perubahan anu gede. Tetep biasa jika teh hal anu matak narik perhatianana. Jadi ukur masalah batu tulis anu aya tulisan, berebutkan perkara anu teu aya guna, cek Bajing Sudraji. Hus, ulah salah ki Bajing. Batu tulis Gunung Padang lain tinggal sejarah biasa, tapi nganu Rusia anu gede. Pendekar Jinpu, lamun tiamah nya lempengan watu tulis aya samemeh hadirna umat manusia di alam dunia. Cindegna hasil petilasan umat samemehna, kuring bisa ngajamin lamun eta watu moal aya nu bisa mecahkeun Rusiana. Jalma ayeuna moal aya nu bisa mecahkeun kana tulisanana. Jadi ketika ari ngagulung hal anu moal kahontal leng dikitukeun pendekar Jinpu jadi ngahuleng. Manehna jadi kepikiran karena ucapan Bajing Sudraji cikene. Tapi telila manehna nyarita deui. Tapi saha nu terang ki Bajing? Saha nu terang di antara jutaan jalma aya nu tiasa mecahkeunana? Jadi kumaha ki Bajing? Sakumaha anu cikene diwartoskeun ku abdi yen Kogen Sakata nada pitulung ka salira. Anjeunna merdih pitulung pikeun ngabebaskeun ramana tina tawanan. Eta lain urusan kuring pendekar Jinpu. Sakirana kudu ditebus ku watu tulis kalider. Har. Nah, teu salempang lamun watu tulis Gunung Padang dicepeng ku jalma jahat. Nah, make kudu salempang pendekar Jinpu. Sanajan eta watu tulis Gunung Padang aya di jalma jahat mulai pengaruhna. Pendekar Jinpu jadi menteg hate alatan Bajing Sudraji jika tenyimpen perhatian sama sekali kan watu tulis. Alatan Bajing Sudraji jika tenyimpen perhatian sama sekali kan watu tulis. Anu padahal eta watu tulis ngandung Rusia kecil gedena. Rusia tatanan alam jagat raya.
Kacida ngemu kaherana pendekar jin punenjo sikap Bajing Sudraji anu teu nenden perhatian khusus karena watu tulis Gunung Padang. Rada aneh lamun dipikir bah anu padahal eta watu tulis kacida pentingna bikin nyuk galur mapai raratan ngenaan riwayat-riwayat cerita silam di alam dunia. Pendekar jin pu coba nyarita deui ka Bajing Sudraji anu pokna kieu. Bajing Sudraji, kuring yakin lamun sebenarnya anjeun mangrupakeun pendekar hebat. Cikene kuring nenjo kumaha mahirna jurus anu dipetakeun. Kuring yakin lamun kuring sorangan anu mecakan pasti moal bakal mampu nandingan jurus anjeun. Sanajan kuring ngawaris jurus-jurus pendekar legendaris Wong Paihu, tenangan tanpa bayangan sarta tenggelan 8 dewa mabok. Tetep jika nama moal bisa nguntup. Jadi dina lebah dia kuring kawakilan ku Kogen Sakata miharep sarta maradi kana pitulung anjeun. Ramana Kogen Sakata ditawan ku seorang samurai hebat kelas wahid, si Kimi Batosai. Di daratan Jepang ngaran Kimi Batosai geus teu birek deui. Kabeh pada nyaho kumaha kahebatan ilmu pedangna. Tong boroning pepangkatan samurai atau ninja. Cacak-cacak Kaisar Tokugawa sorangan oge teu wani ngaguna sika. Ilmu sambaran pedang dewa kematian seorang oge taya nunandingan di daratan Jepang. Ku hal kitu aya dua pilihan pikeun Kogen Sakata. Mikeun watu tulis Gunung Padang saleuy jeung syarat tebusan atawa minta tulung ka jalma anu bisa diandalkeun pikeun yang harapan Kimi Batosai. Salaanan Bajing Sudraji tulus ngahuleng. Tuluy ngareret pilih ganti ka pendekar jin pu sarta Kogen Sakata. Kes kitu manehna nembalan. Hampura pendekar, lain kuring teu ngerasa karunya. Hampura, kuring lain teh hayang nulungan. Sabab kuring sorangan oge boga urusan anu penting. Lamun sakirana perlu ditebus ku eta watu nya tinggal bikin wae. Atawa lamun teu kitu anjeun bisa nitas si Kimi Batosai sangkan datang ka dieu. Senang ngajorak ka Tatar Sunda, bejakeun kitu. Di Tatar Sunda aya jalma anu ngaran Bajing Sudraji nantang manehna. Kuring jadi bingung. Beki bingung Ki Bajing. Di sisi lain kuring kudu gancang nepungan yang mulia Kaisar ditorkeun watu tulis. Di sisi lain kuring karunya kana nasib ramana Kogen Sakata. Tapi kuring teu bisa lamun ieu batu sambat ka ragraka leungeun jalma jahat. Lamun anjeun nenden perhatian ka Kogen Sakata, leuwih hade anjeun sorangan nu nyangharepan Kimi Batosai. Naon salahna dipecakan heula, ulah waka jejeri komeok memeh dipacok. Cobaan heula sangharapan ku anjeun pendekar jin pu. Sabab cikini oge kuring tetep moal bisa dipeta tulu dina waktu ayeuna. Bisi anjeun hayang nyaho karena urusan penting anu rek disorang ku kuring. Nyaeta kuring kudu buru-buru nutaskeun Walaspati ka saurang jalma babat Sanghyang Ki Jalasetra. Eta jalma geus ngaguratkeun ka nyeri hate anu kacida hebatna pikeun diri kuring. Antukna hok-hak adu carita antara pendekar jin pu jeung Bajing Sudraji mepeskeun hearna hujan di luar saung. Ditenjokeun ku Kogen Sakata bari masih cari nakdak ngayon Cipanon. Hasil tina debat silang nama tetep Bajing Sudraji teu bisa dipenta tulung. Ya atuh. Ari anjeun tetep teu bisa mah. Nya soalnya ngarepan Kimi Batosai orang pikiran heula. Cek pendekar jin pu ditungtungan ku ngarahu hanjelu. Hampura pendekar jin pu. Kogen Sakata, hampura kuring moal bisa ulbiung dina urusan eta. Terus kumaha ieu watu tulis? Da anjeun ngedinan lamun ieu batu tulis dibawa ku kuring duaan. Cek pendekar jin pu bari nembongkeun plakat watu tulis. Bajing Sudraji ngereret tulipok nyarita. Pek wae bawa, hari sakirana perlu mah, tapi omat. Lamun rengse urusan eta watu bikin deui kanu bogana. Nya atuh ari kitu mah kuring duaan moal bisa lila-lila aya di dieu kudu buru-buru mulang.
Bajing Sudraji ngagalanyo imut pangjurung. Mendengar jinbu tuli ngareret ka koging sakata serta nyerita make bahasa Jepang. Ngajelaskeun tina hasil perdebatan anak jeung Bajing Sudraji. Sanajan kucewa antukna koging sakata teu bisa kumaha deui. Pati ngahuruk tungkul pinuh bang baluh kesedihan. Paguneman antuk tadi pungkas ku amitan sarta saling tema sasalaman antara maranehna. Mudah-mudahan orang panjang umur bisa tepung deui kidulur Bajing Sudraji. Mudah-mudahan pendekar, mudah-mudahan orang bisa petepung deui jaga lamun kuring geus mangsa nambah daratan Tiongkok. Kuring amitan kidulur Bral. Geus kitu mah anu duaan yaeta pendekar jinpu katut kogen sakata arindit ninggalkeun eta petempatan. Dia antar kututepan Bajing Sudraji ti kaanggangan bareng jeung ngilesna nyirim nuduaan di lebah pengkolan. Bajing Sudraji sorangan oge geus teu kasampak deui aya di jero saung. Ayeuna kumaha katuluyan kanca pakalangan tilu pendekar sabrang anu keur nyang harapan ke sabrang suci katut maha guru merak putih sawardani di lawang leuweung larangan. Bareng jeung kajadian eta alih-alih di imah Ki Wujilaya oge kasampak sababaraha urang jawara anu teuing ti mana nama. Jumlahna cukup loba aya kana 30 urangna. Kedatangan maranehna lain rek nangtang atau adu jajaten ka Ki Wujilaya, tapi kedatangan maranehna rek ngarundingkeun hiji masalah. Nya hiji masalah anu kiwari beki lila beki katara ngeunaan hawa sarta iklim tatar Sunda anu teu ilahar. Maranehna geus ngambe yen aya saurang jalma sakti anu geus nyieun peta sarupa kitu. Dajeng enyana ijiran maranehna memang tenyalahan sabab sakabeh hal anu keur digunjingkeun teh tialian tina petana Ki Buyung Ambo. Euleuh geuning waktosna teu nyekapan baraya rupina cerita urang pungkas nugi ka dieu heula cerita Sunda Langlang Jagat bagian ka-17. Baraya Pustaka Dongeng hatur nuhun dina peratosanana wilujeng paturai Carios Langlang Jagat bagian ke-18 insyaallah urang lajeng gendi hatur nuhun wilujeng paturai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.